Alhamdulillahirabbil alamin. Urang masih dipaparinan anugerah kanikmatan iman Islam, hidayah daek salat, hidayah daek ngaji. Pada hakikatna ia adalah pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dipilih Haji Pendi teh ku Gusti Allah jadi agama Islam. Naujubillah teu dijadikeun Kristen, teu dijadikeun Hindu, teu dijadikeun Buddha Konghucu. Urang ku Gusti Allah dijadikeun umat Islam, ieu adalah pilihan Allah. Hakikatna deuk dikasorgakeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Dipilih ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala jelema anu beragama Islam teh anu dararaek salat, itu pilihan Allah. Masya Allah. Kiai Pudoli salat, Kiai Nur Sadar salat, Kiai Haji Sahmad salat, Kiai Muji salat. Masya Allah, insya Allah kurang kapilih daraek salat. Haji Pendi Kiai atuh engke lan. Ya Allah, ieu hakikatna dek dilenggang kangkungkeun, nyo lenggang kangkung. Dek diprosesna dimudahkeun, teu aya hambatan nanaon. Masya Allah, di alam kubur, di alam barzah terus sampai kana alam ieu teh akhirat, di padang mahsyar geus teu aya proses nanaon be, langsung ka sorga. Masya Allah. Alhamdulillah. Tuh, iya pilihan Allah Gusti. Masya Allah, sabaraha juta jelema nu teu kapilih teu jadi umat Islam. Kasep aya nu karasepna pohara jadi banding jeung Haji Pendi mah. Hayu. Coba tingali artis-artis Hollywood. Waduh. Bener? Kasep atuh pasti luar biasa artis. Dibanding jeung Haji Pendi. Hideung sagala. Tapi kan pilihan Allah, ningali kasep, ningali gelis. Masya Allah, dipilih ku Allah Islam Haji Pendi. Atuh ieu teh Islam lain leutik-leutik, lain leutik-leutik kanikmatan. Tuh Gusti nu agung, Masya Allah. Lain saeutik nu geus agama Islam ku Gusti Allah teh teu kapilih daek salat. Nu kasep lain saeutik nu teu salat, nu gelis lain saeutik teu salat, tapi panari Haji Pendi mah. Ayo, Masya Allah, boga beungeut pas-pasan sabenerna. Tapi kan daek salat nuduhkeun lain leutik anugerah ku Gusti Allah. Daek salat teh pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuh bersyukur, alhamdulillah. Masya Allah. Tuh kapilih ku presiden bae bangga, ieu jadi anu bangga luar biasa. Syukuran pohara. Kapilih ku gubernur jadi anu senangna pohara. Teu kudu hese-hese kapilih jadi PNS bege Masya Allah, senang luar biasa. Atuh kunaon kapilih jadi agama Islam, kapilih daek salat, urang eueuh syukuran ka Gusti. Tuh, tukang pidato nih, sentimen si eta mah. Ayo. Pilihan Allah Subhanahu wa ta'ala. Duh, bobolokot dosa Haji Pendi ya. Lamun dihitung Haji Pendi, Masya Allah pan ieu leungeun Haji Pendi teh lain geus mustamal deui, mutanajis.
Coba eta leungeun urut naon eta? Urut muak-muak apem si eta mah. Apa eta lain mustakmal? Muntah najis tah kan? Duh Gusti, Masya Allah, mata teh ieu lain saeutik dosa, ceuli lain saeutik dosa, sagala-gala teh lain saeutik dosa. Cacak dosa ieu teh kabawa paeh pan eta meureunanan dibodem ku malaikat munkar nakir. Diseret eta teh di padang mahsyar ku para malaikat, dibalangkeun ku malaikat jabaniyah di neraka. Beuh sanajan ujungna ka surga ge pan meureun geheng heula di neraka. Tapi kan lantaran kapilih ku Gusti Allah dibere daek ngaji ieu pilihan Allah. Masya Allah, atuh rontok dosa, leungeun pernah berdosa, suku pernah berdosa, mata pernah berdosa, ceuli pernah berdosa, awak sakujur pernah berdosa, ku ngalengkah doang ieu geus raragagan dosa-dosa. Tuh, Masya Allah, ngalengkah ti imah kuculuk-kuculuk kita ngaragragkeun dosa. Walaupun kiai ngan datang ka Cilongok teh ngan ngadahar uduk doang atuh kajeun. Bari ngopi iya. Bari ngarokok di heueuh. Tapi kan dosa geus runul, geus rontok kan dosa. Tuh, mantakan lamun aya jelema ngomongkeun nya jang naon ngaji ge, ngadahar uduk doang tamah. Ye sia teh nyaho heuy. Rontok dosa sia dibanding dosa aing, daripada dosa sia eta teh sentimen kanu ngaji. Tuh, dosa sia kan sentimen kanu ngaji. Ustad tinggal ustad, kiai tinggal kiai, ere nempel dosa mah nempel bae. Atuh maningan aing nguduk ngaji ari sia tuh. Masya Allah, baragan. Anta kan geus bae urang teh niatan ngaji ngarontogkeun dosa, datang nguduk balik deui. Sia kunaon ngaji geus balik deui, penting dosa beak. Itu kan mantap, itu pilihan Allah Subhanahu. Lain saeutik jelema anu cager tapi teu kapilih ku Allah embungeun ngaji. Tapi kan nu geus batuk bae bari jeung bengek. Dari kapilih mah atuh kuculuk bae ya kan. Masya Allah, lain saeutik jelema anu ieu teh boga duit teu kapilih ku Gusti Allah, henteu nya teu ngaji, giliran be nu teu boga duit kapilih ngaji. Tuh, ngopi ge ilu ka batur. Tapi kan eta lumayan, luar biasa, lain lumayan, lain leutik anugerah ti Allah Subhanahu wa taala. Mantak menta urang seuna kapilih ku Gusti, seuna kapilih ku Gusti. Mudah-mudahan orang termasuk bagian daripada jelema anu kapilih. Raih anu terbaik, anu sangat luar biasa. Masya Allah, insya Allah isuk tanggal 1 bulan haji kiai ya. Kumaha tah lamun puasa dina tanggal 1? Atuh bagus boro-boro dina bulan haji. Dina bulan nu biasa ge tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3 itu sunah. Puasa teh ya. Ari ganjarana naon kiai segala nanyakeun ganjaran. Nu tukang rajin puasa mah geus tilok nanyakeun ganjaran. Puasa bae. Ari nu tukang nanyakeun ganjaran mah nanya doang, puasa mah tilok. Ya Allah, eta bangsa nanyakeun ganjaran naon sih? Ganjaran puasa mah tilok ieu. Coba ge nu cicing bae tilok nanyana naon? Puasa. Mantak sing ade nu cicing bae. Eta cakolot mah ngabulucing. Yo, bangsa nu alewah ngomong kieu kitu aing hoyong nyandung moal nu ka situ mah. Tapi nu cicing bae teh bae nyaho boga anak bae ditu. Ya Allah tuh, mantak kos model kipu doli eueuh tampang nyandung nya eueuh. Eueuh tampangna bangsa ngomong teh. Tapi bangsa anu cicing be, Masya Allah. Haji Pendi, entuh. Nyenna mah tuh nudakeun ge moal aya ya. Masya Allah.
Jadi Kiai di tanggal hiji datang ke tanggal 9 eta teh puasa cakep luar biasa. Waduh, ngap eta mah tuh can puasa can us ngap eta. Geus bae nu terpentingna tarwiyah harpa geus berarti mun isuk tanggal hiji Senin ya kan? Senin jadi berarti Salasa Rebo pira ku puasa Salasa Rebo geus puasana berarti ti Senin Salasa Rebona urang lebaran tuh ibadah terbaik dina poe lebaran kecuali mencit korban. Mantak Haji Pendi geus muasah golok beti kuari. Geus pen mencit naon? Mencit mitoha. Sama korban sih yang dandik dikorbankeun gitu. Oh, berarti kudu jadi jagal Kiai. Belum. Lain nu mencitan tukang mencit lain, mencit korban teh ya urang meuli sapi, meuli kebo, meuli embe, ieu korban ku urang dipencit set bismillah bagikeun. Aduh, wala mah bisa meuli mah korban teh yeuh korban tapi teu bisa mencit mah atuh nitah ka batur teu nanaon ngulikeun. Tuh pen ieu nya lantaran ulah mesieun jasa teu bisa mencit tah pang mencitkeun tah dibayarnya make rokok jinggo masalah. Atuh kelas rokok jinggo jing hayang kelas ja Samsu atuh nanan ge hirup teh ya ieu sakelas gitu mantakan nanaon teh kudu nyaho kadar awak urang gitu nyukudu nyaho kadar payam bagi lil alim siyogya ka alim kas manusia lil insan ieu teh kudu nganyahokeun kadar awak urang sorangan karena mun teu nyaho kadar awak sorangan ieu bakal bahaya. Haji Pendi ieu kan kadarna sekolah SD laju nyana make seragam SMA. Atuh sekolah lagi kelas SD kene anu make pantesna teh kan make calana beureum merah putih seug make seragam SMA eta ngaranna teu nyaho kadar SD jing make seragam SMA kira-kira disengsarikeun teh atuh disengsarikeun segala nyanyi Indonesia tanah airku eta ngaranna teu nyaho kana kadar kos kitu teh kadar. Haji Pendi kakarage sakolana SMP kunaon nyana andahan sok jadi mahasiswa. Coba teu ngukur awak kan kos kitu ngaranna disengsarikeun moal ku jelema. Disengsarikeun kan sanggeusna disengsarikeun ku jelema dianggap miring teh kira-kira. Atuh miring. Laju eta Haji Pendi ongko SMP laju nyana berlaga mahasiswa asuplah ka universitas ku guru ku dosen diasupkeun besek be eta dosena oon tante eta dosena oon tante coba masa budak SMP laju berlaga mahasiswa asup laju ka eta universitas main asupkeun be ieu teh siswa teh be atuh bloon tah kos kitu masa aya dosen bloon ya kan tak ieu ngaranna teu nyaho kadar geus atuh urang ge ngukur kana kadar teh kadar urang kadar syariat atuh pake jalur-jalur syariat dina kadar syariat ge can pas nyana ditanya rukun wudu teu bisa ditanya rukun salat teu ngarti teh geus sok nyana andahan totorikohan tuh geus sok ka eta teh ya andahan totorikohan ngaranna teu ngukur awak pas gitu ngaranna
teu nyaho kadar. Naon bedana jeung budak SMP make papakean SMA. Budak SMP andahan make papakean mahasiswa. Teu pantes atuh teu pantes, teu jelas kadar kos kitu ngaranna. Tah ieu ngaranna berarti siswa bloon. Saeutik. Prak be. Datanglah ka guruna teh nu model kumaha be dibeat ku guruna. Hayo. Jol tukang baso dibeat. Jol tukang cilok dibeat. Jol lurah dibeat. Camat dibeat. Teg be petani dibeat nu model kumaha geus teu nyaho ieu sih budak pernah masantren atawa teu ayo be dibeat be naon bedana atuh eta teh budak SMP asup ka SMA atawa asup ka mahasiswa diasupkeun bae ku dosenna dosen bloon tante eta atuh berarti eta anu ngabeat nu model kumaha bae ge mursid bloon kos kitu teh tuh kanyawan kan Sultan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailan geus ngukur ieu teh kudu nyaho kana kadar diri. Masya Allah, ketika urang nyaho kadar diri teh ya, ieu kakarak bakalna teh ya mantep melangkah tak baik siswana maupun guruna. Tuh, semula ikan nyahoan atuh ieu urang mah kadar ngaji denge atuh geus sakieu kan. Disebutna kadar ngaji denge. Tek ulah laju bau make udang-udang. Laju tasbih dicekelan. Kolotrak bewa tereh miring saya ta. Tuh, mulai kan aja pengen miring kan. Masya Allah. Ayo urang ngukur kadar aing teh kadarna teh ieu Fatihah can rapi. Sedengkeun dina salat teh ya Fatihah bagian daripada rukun salat. Geus berarti mun teu rapih Fatihahna atuh moal rapi salatna. Kadar aing can bisa Fatihah, hayu atuh datang ka santri, datang ka ustad belajar Fatihah eta ngaranna hirup nyaho kadar kos kitu. Ieu mah beuh masyaallah. Haji Pendi maca Fatihah ge waladhol. Masyaallah deuk nyekal toriko pirang kos kitu. Ayo nu rapih ieu teh kadar aing teh can nyaho rukun wudu geus berarti kebutuhan aing ku ari teh posisina ieu butuh kana rukun wudu. Hayu atuh belajar rukun wudu heulanan ulah wakal langsung beat ulah. Salah seperti itu berbahaya anu sangat bakalna diseungseurikeun bakalna. Tuh Gusti nu agung masyaallah. Nyaho kadar teh kadar prie diri urang termasuk kadar kailmuan teh kudu ngukur. Henteu ngukur bahaya anu sangat luar biasa mun teu ngukur. Ya, Haji Pendi ya, kakarak boga jurus Cimande ge kakarak ke jurus kahiji doang. Hiji ge leng-leng. Boleh coba. Masya Allah, ayo getek be laju ndek ngalawan Kiai Pudoli anu geus asak Cimande. Ya Kiai Pudoli nyasak Cimandena nyasak besina tek be Haji Pendi lantaran teu ngukur awak aing teh ieu nu dihareupan ku aing ieu adalah guru besar daripada Cimande. Aing mah kakarake eleng-eleng Cimandena deuk dilawan be bloon teh Haji Pendi. Atau belum segala boleh uji coba. Masya Allah. Coba gerakan kahiji belenan. Masya Allah. Iya ngaranna ngukur awak kos gitu ngaranna. Nantak cakolot teh mah cakolot eta teh bahasana teh kudu naon aja Pendi ngukur badan nyipat awak. Bener kan? Nyipat tangtung teh ya saek be kudu ngukur. Geus kieu ya Haji Pendi teh kan seorang abid kudu nyaho aing teh apa abid mukatab
apa aing teh abid mubaad, apa aing teh abid mudabar. Tah, geus berarti kan urang nyaho. Lamun Haji Pendi ngaranna abid mukatab teh ieu teh cak dunungana, cak sayidna pen. Lamun dia bisa tah make dia. Mun dia bisa mayar 1 juta dalam jangka 1 bulan, dia merdeka. Ta eta ngaranna abid mukatab geus kitu. Lamun abid mubaad, Haji Pendi seorang abid Kipudoli. Cak Kipudoli tia pen geus sapotong awak dia merdeka ti bujal ka handap merdeka. Ti bujal ka handap. Ti bujal ka luhur ieu can merdeka. Berarti kan sapotong merdeka. Sapotong ieu masih abid keneh ngaranna abid mubaad. Tuh. Ki aya abid mudabar. Abid mudabar teh cak Kiai Pudoli atawa cak Haji Sahmad boga abid ngaran Pendi. Nah, pantes kan? Contoh pantes kan? Boleh. Cak Haji Samad teh pen lamun aing paeh sia merdeka. Jadi salah mah aing hirup kene masih mah abid be saubur-ubur. Tah mun aing paeh sia merdeka teh eta ngaranna Haji Pendi abid mudabar ngaranna. Tuh. Jadi lamun aing paeh dia merdeka kuari Haji Sahmad jeung Haji Rusdi lempang ka pasar. Begitu datang ka pasar manggih Haji Pendi keur diobral, ya kan? Ku Kipudoli dibanderol, harga dibanting, dijual murah 1 juta rupiah. Biasa di talian Haji Pendi na, atuh kos embe bae, yang bedana tuh bisa dipakai ke korban. Kabeneran amat ya ingan boga duit 500.000 doang cak Haji Samad. Ngobrol jeung Haji Rusdi aing ge boga 500.000. Yuk urang papatungan, urang rerejengan. Oke, seg dibelilah tah Haji Pendi teh di Kipudoli harga 1 juta rupiah. Seg gombrang dibayar tarima meuli, tarima ngajual. Ieu papatungan Haji Samad jeung Haji Rusdi. Geus berarti Haji Pendi adalah abid mustarokah, abid rerejengan, abid duaan, begitu, rerejengan. Nah, abid dia. Lamun dina awewe atuh bisa amat ngaranna ngan bedana eta amat mah lamun rerejengan kitu teu bisa dipake ku Haji Samad, teu bisa ku Haji Rusdi, teu bisa. Ari lalaki aduh make naon lalaki aya bae. Tuh ya Allah ya Rabbi. Beda ya lalaki ya. Lalaki lamun eta teh bobogaan lalaki asup ka bobogaan awewe. Asup teh ieu boga junub. Boga junub wajib mandi. Eta dek kaluar sperma atawa henteu ieu asal asup be wajib be mandi. Kuari kabeneran awewena sagede gunung. Sagede gunung awewena. Berarti kan bobogaana sagede guha.
Haji Pendi laju hujan gede teh ngiuhan pajar gua asup pajar eta jeung awak-awakna. Ya Allah ya Rabbi. Atuh biasa nyarak calakan sagala Haji Pendi deuleuan isi gua poek amat cek kitu. Barang sape kaluar dihoreng eta tia bobogaan awawena raksasa gede jasa. Tah ieu kan berarti nu asupna jeung awak-awakna Haji Pendi. Ieu boga junub atawa henteu? Eta boga bae junub. Rek jadi wajib bae mandi. Sanajan anu asupna jeung awak-awakna. Paling cak awewe teh aya kiai nu kos kitu atuh mah contoh ieu. Masya Allah. Tah. Kecuali banci, nyan teu banci. Ih, bencong arti lain deui. Banci mah anu ditakdirkeun ku Gusti Allah begitu lahir ngabogaan barangna dua. Jadi barang lalaki aya, barang awewe aya. Double. Saya eta ngaranna banci kaos kitu. Tak engke ngukur nate ya ieu ulah waka di hukuman lalaki ulah waka di hukuman awewe ke di mana nyana baleg nyana resepna ka awewe berarti hukuman lalaki nyana resepna ka lalaki hukuman awewe jelas tak kos kitu mah ieu mah Haji Pendi ti orok boga baba barangna dua tek barang baleg teu jelas. Atau kadang-kadang kalau laki bogoh, kalau awewe bogoh, hese kan kos gitu kan? Wah, jadi guys eta mah. Jadi itu bisa dihukuman ieu apakah awewe disebut awewe kalau laki bogoh. Disebut laki ka awewe ge bogoh deui. Jadi otomatis ieu teh Haji Pendi teh jelas. Ngaranna muskil kos kitu. Muskil can bisa dihukuman lalaki can bisa dihukuman awewe tah eta iseng lah bobogaan Haji Pendi diasupkeun ka boga-bogaan Maimunah can wajib mandi tah encan kakarak hiji doang mah waris sabalikna bobogaan Haji Pendi ieu diasupan ku nu bobogaan awewena ieu diasupan ku Haji Rusdi seuk can wajib mandi nisbat Haji Pendi kudu kumaha nyana mah kudu dua-duana bobogaan nyana asup kanu itu bobogaan nu awewena diasupan di takarak bakarak boga junub nyana mah kudu dua nyana mah seuk no muskil mah seperti itu. Masya Allah karena di ditu natia ieu iltiqaul khitan aen iltiqaul khitanen teh ya idkhalu zakarin hayyin wadihin idkhalu zakar hayyin wadihin kakarakta wadihin teh nu jelas mun lalaki na lalaki mun awawena awewe kudu jelas tapi lamun amal khunsal musil kudu seperti itu. Ya Allah atawa kieu Haji Pendi pae innalillahi wa inna ilaihi rajiun pae atuh ngaranna di Pandian Haji Pendi berhubung dek dikuburna isukan geus bae diruru bae tos di Pandian teh di kamar ditungguan bae ku pamajikanna Maimunah cak Maimunah teh lah daripada iseng mah untuk yang terakhir kali. Iseng detak Maimunah teh dibuka bobogaan Haji Pendi. Laju kunyana diasupkeun sanajan geus paeh-paeh ge ditunjang lah kunyana. Ieu teu mantak boga junub jageus paeh ulah kieu. Ji, berarti Haji Pendi boga junub ieu kudu dipandian deui. Henteu teu wajib. Geus dipandian ieu tek be nyana sanajan barangna teh geus diasupkeun deui tetep teu boga junub geus teu kudu dipandian atawa sabalikna
Maimunah na pamajikan anu paeh geus dipandian lantaran dikuburna isukan teu kamar duaan bejeung Haji Pendi iseng eta pamajikan geus paeh ge ditumpahkan ku Haji Pendi bloon si eta mah. Nah ieu Maimunah teu wajib dipandian deui nyana tetep teu boga junub kunaon geus paeh ngaranna ge. Masya Allah Gusti nu agung ta kamari pan lamun posisina eta Haji Pendi kuari boga duaan Haji Rusdi kejeng Haji Sahmad cak Haji Sahmad teh ya Pendi boga aing hak aing ieu merdeka ya kan tak iya kan bakal jadi ngarembet bakalna ngarembet iya babagian anu Haji Rusdi ge iya ngarembet bakal jadi merdeka lamun Haji Sahmadna beunghar kunaon engke tinggal bayar eta teh ganti rugi babagian Haji Rusdi tinggal kitu dah ngarembet pas kitu ngaranna. Kumaha lamun abidna abid mudabar Haji Sahmad jeung Haji Rusdi ieu kan meuli Haji Pendi babarengan join ngaranna mustarokah sanggeusna mustarokah teh ya prak becak Haji Sahmad pen lamun aing paeh dia merdeka. Tuh berarti kan eta teh bagian aing lamun aing paeh dia merdeka. Tak ieu sih lamun abid mudabar seperti itu ngarembet atawa henteu gitu maksudna teh mantak di dieu wala yasri tadbirun henteu mantak ngarembet jadi merdeka lamun abidna dimudabarkeun henteu ngarembet geus berarti ieu engke ketika Haji Sahmad maot berarti nu merdeka teh ya babagian Haji Sahmad doang sapotong. Jadi berarti nu sapotong deui mah tetep ieu boga Haji Rusdi. Geus engke bakalna naik martabatna Haji Pendi ngaranna abid mubaad Haji Rusdi. Tuh. Geus mah eueuh abidna memping paruyang bae teh. Kuari nu jadi dunungan Haji Pendi. Oh, gagah. Bos kuari mekeur mujur Haji Pendi. Haji Pendi seorang bos. Kabeneran prak be begitu ieu teh ka pasar didinya Kiai Pudoli keur ngajual Rusdi sebagai abid. Hargana mahal Rusdi mah 20 juta. Segala orang botak laku. Bos ge ari keur kabeneran teu pati mawa duit mapan ya kan tanggung ayana 10 juta doang. Kabeneran kapanggih jeung Bos Ahmad. Boga di saeta 10 juta. Oke, joinan dibelilah 20 juta berarti kan nu Haji Pendi 10 juta, nu Haji Sahmad 10 juta. Geus berarti Rusdi adalah abid mustarokah. Abid mustarokah dua. Beunghar Haji Pendi teh beunghar. Asetna ieu nyana boga sawah aya bangsa 5 hektar mah. Dihitung-hitung teh ya ieu aset dina taneuna sekitar kurang leuwih 50 miliar. Aset
imah ieu dihitung-hitung aya bangsa 50 miliar. Berarti sabaraha eta? 100 miliar. Mobil-mobil mewah ge mun dihitung-hitung aya bangsa 50 miliar. Geus berarti dihitung teh ya ieu Haji Pedi boga asetna, boga pakaianna 150 miliar. Ngan ternyata boga hutangna 500 miliar. Coba eta ya. Casing doang bos ge. Disebut bos atuh jadinya mobil teh ambalaya, mobil mah pempohara luar biasa teh horeng jero-jero nama hutangna 500 miliar. Geus andai kata imah dijual, mobil dijual, tanah dijual teu katutup henteu. Henteu katutup. Ngan tetep lan secara casing joyer mah disebutna bos. Lantaran Haji Pendi mah tetapnya nanti ngajaga karena kagengsian bos ngaranna ge. Rusdi pokona bagian aing merdeka sia teh. Aing mah geus teu hook. Waduh, ngaranna ge bos kan. Kan sia teh ieu adalah abid duaan ieu joinan aing ka jeung Haji Samad. Geus bagian aing merdeka. Awas. Kan lamun sugih tadi nu ngamerdekakeun teh ya, ieu kan ngarembet bagian Haji Samad ge bakalna merdeka, tinggal engke ku Haji Pendi bayaran. Ngarembet, kuari nu jadi permasalahan teh ya, nama sugih eta Haji Pendi ngan boga hutangna ieu andaan ieu teh ya ngabeakeun pakaian. Artina aset jeung hutang teh gedean hutang. Ta ieu ngarembet henteu dalam kondisi seperti itu. Wala yamna usiroyata dainun mustagrikun fil azhar. Ta ieu deug ngomongkeun wala yamna. Teu kahalangan ngarembetna merdeka Haji Rusdi ku diperdekakeun ku Haji Pendi anu nyana sugih tapi boga hutangna sabelit hulu. Tadainun mustagrikun fil azhar. Ya Allah, geus berarti jojong bae ieu ngarembet merdeka geus sakabeh awak Haji Rusdi ieu merdeka kabeh tinggal Haji Pendi mayar ka Haji Samad. Gitu. Badau cak Haji Pendi geus tenang mad. Tinggal nambah daftar hutang aing we tambah lajunan. Ieu pil azhar. Tapi menurut kaul goer azhar mah tetep teu bisa ngarembet kunaon lantaran Haji Pendi sanajan di masyarakat disebutna sugih, bos, balah aya nu nyebutkeun big boss, hakikatna mah malarat bantat. Hayo coba ge, hakikatna malarat bantat beta. Atuh casing doang, jual tanah, jual imah, jual mobil, bayarkeun ka hutang, hutangna 500 miliar sedangkan kabeh asetna teh ngukur 150 miliar, pan bea kabeh kan? Ka kokolor bea kabeh. Berarti hakikatna malarat teh eta. Malarat mantakan cak goer azhar, hei teu bisa ngarembet lantaran Haji Pendi sanajan disebutna bos tetep hakikatna malarat bantat. Hukuman malarat be mantakan teu bisa ngarembet, tapi cak kawal azhar ieu tetep deuleu johir bae. Ari bos mah bos bae. Jeung jerona mah boga hutang nu nyarahoan ieu. Masya Allah walau qala li syarikil musir wallahu a'lam bishawab.